Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kaum mendengar sadayana urang masih kena tiasa atau pangdang udai tiasa seserengan di soksana semu di jomantara ngelangkungan channel sisi mambakai kok. Alhamdulillah dina dinten ayana urang neraskin hancar dongen ketunda dina dinten kemari jajar na hodam karya aukok tengtosna dina dinten ayana teneraskin bagian anuka 45. Mudah-mudahan kuena ia acara dongeng Sunda teh singa janten kempang di purka lebu panggabaran mana hiburan kamu mitra-mitra sadayana di mana wae ayana di suklakna di siklukna anu sami-sami mika cinta tur mika asup kana seni budaya Sunda eta memulai seni urang seni tradisional Sunda mitra supaya teu nyangkolong tengana waktu semangat urang dilajengkeun ieu dongeng Sunda teh wilujeng nangukeun wilujeng manco dina hapena sewang-sewangan prungah. Mitra kaum dangu sadayana. Alika jeung boy anu geus nepi ka rest area. Duanana anu geus sarapan nasi koneng, da aya di rest area geus nasi koneng teh. Tangis beres sarapan, boy harita ngopi alasanna mah supaya henteu tunduh bari ngelempus udud. Tangis ngopi jeung udud. Boy jeng Alika harita neruskeun di perjalananna pikeun ngajugjug ka kota Garut. Alika? Kira-kira tadi pamit ke kota Garut seberapa jam dinya? Kedatangan mah pamit mobil na ngajalan kena biasa mah karena sejam setengahan lah. Pamit mobil biasa mah gitu karena 2 jaman. Oh 2 jam. Tetap pamit macet sih. Pamit macet banyak karena 2 jam 3 jam panggitanan. Oh gitu. Tapi nyapa mi mobil kieu mah kan biasa dikebut. Biasa kejar tahan kieu mi mobil kieu mah. Perkiraan mah sajam setengah oge nyampe dugi na. Oh gitu. Mobil harita nu meluncur geus nepi deui ka daerah Cileunyi. Keluar ti jalan tol tangtuna. Duanana rurat-rurat ka kencak ka katuhu. Kayaan di eta jalan teh anu memang lumayan teu macet-macet teuing. Sabab dina waktu ayeuna memang kahiji mah waktu poe Minggu. Mobil terus nyewuk ke belah wetan muruk ka kota Garut. Jam 8 kurang saparapat mobil teh geus aya di kota Garut. Duanana harita eureun lantaran Alika rek meuli heula oleh-oleh. Rek meuli dodol, rek meuli kerupuk kulit, sebiasana we. Padahal mah Garut teh pusatna. Terkenal dodol Garutna. Tapi tetep we sanajan urang Garut oge, henteu kabeh bisa menikmati dodol Garut, sabab dodol Garut ayana kadang-kadang di kota atau di tempat-tempat anu khusus dijajakeunana lain di perkampungan. Alika anu meuli dodol Garut jeung kerupuk kulit salaku oleh-oleh kajenting arek anu teh arek datang ke kota Garut datang ka jadi ini nah nyata na urang suka bening tetep we manehanna beli oleh-oleh dodol Garut. Tangis beres balanya dua nana harita ini teh ninggalkeun eta pitempatan. Para pedagang jeung anu meuli lainna anu balanja di eta toko kabeh merhatikeun kedua jalma anu memang make mobilna tetep.
anu tumpak na hiji wanoja anu gelis jeung hiji jajak anu gandang tangtuna. Jadi balat artis we ditrempokeun samalah aya nu ngomong. Oh, eta teh artis lainnya. Nya jiga nama lakina kasep awena gelis kitu artis jiga nama. Lah mobil lagi lamun lain artis ya mah kos kitu nih. Eta mobil mewah nekeranan. Opan di urang ge loba mobil kitu. Ah heula bae pan teu kos kitu beda atuh eta mah. Keur mah mobilna ge sigana teh mobil terbaru we eta mah. Keren eta mah. Warga-warga anu arapa kana merek mobil mah. Hargana ge mun dikoting asa pangapalna we. Anu walau alam ting sabaraha eta hargana. Kan anu jelas asa pangapalna we maranehanna mah. Kira-kira jam 8 leuwih saparapat mobil teh harita. Geus nepi deui nyaeta kan leuwih 7. Setengah jam di tempat toko harita geus nepi deui. Mobil harita geus aya di hareupeun imah anu dua lantai katingalina pagerna jangkung. Katingali di jero imah aya dua mobil anu kasebutkeun nya mobil alus we lain ari mewah mah ngan kasebutkeun jajar pasar mobil anu alus we. Pok harita Alia ngomong. Oi. Iya Bumi namat nenek teh. Oh, iya Bumi nenek teh. Wih, ini ageng ge nya. Ya, ageng we. Di kampung mana rata-rata ageng we. Oh, gitu. Berarti Alika teh turunan ti dieu benernya. Anane, Alika kan orang dieu, papa kan orang dieu. Harita Alika anu turun. Boy anu neuteup. Alika tunga tengok ka jero eueuh sasaha. Nuantukna Alika anu ngadorongkeun pagar sorangan anu kabenan teu dikonci atau pagar teh. Kadang-kadang sok blus-blus masuk ka dinya bae dulurna bosa. Maklum di dinya terbaru disebutkeun hampir baraya kabeh nu wawuh nya teu wawuh oge. Disebutkeun di lingkungan eta mah hampir baraya kitu. Alika harita ngadorong panto sedangkan di jero imah indungna anu memang keur nya kasebutna bae beureunan keur ngobrol jeung nu jadi salakina harita karenge panto di luar anu muka maksudna gerbang anu muka duanana ting carileung kaluar ah aya saha cenah teteh. Eta kadengena di luar serap gerbang anu mukanya. Aduh, katu saha teh? Jika riwet teang heula joh, bisi saha ge. Bejo anu cengkat harita nirigtig langsung ka hareup. Bunga tengok. Nu saterusna mugakeun panto barang breh, tetela geningan anu datang teh, nyaetana. Incuna Alika budak anu geus parawan, anakna si kawak. Astagfirullahaladzim ya Allah. Alika. Ini nah harita. Red Alika ngareret anu keur ngadorong gerbang teh. Nenek. Jika Alika harita langsung nyamperkeun. Assalamualaikum Nek. Waalaikumsalam. Yang saha itu teh? Nah saha rencana Nek. Oh. Aya saha jo. Iya si Alika. Alika. Mang Nardi harita keluar. Ih, geuningan. Waalaikumsalam, Mbah. Assalamualaikum, Mbah. Ting balik. Nya sok. Waalaikumsalam. Wih, jeung saning. Ah, nyamperin tanjeng ka pogohna sih kan, Mbah, nya. Jangan. Sekalika harita bari imutnya galenyu. Harika nu ngareret kana mobil anu masih kana ngeja cicing di luar. Alika mangut hartina nitah asup ka jero harita geuleuyeung eta mobil mewah tengah geuleuyeung anu warna beureum tekung sirilah harita diparkirkeun direnengkeun jeung mobil anu dua Pang Nardi jeung Bejo harita neuteup ka eta supir anu can sidik tekung sirilah pantona muka curut harita eta supir teh turun hiji jajak anu gandang tangtuna nya teu nampoy ah geuningan eta teh meni
Asep nakaranan sah ieu teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Harita Boy suntangan. Alika kur tiba imut we ngagelenyu harita bari neuteup ka Boy. Harita begul arwa bangga nakaranan. Ieu teh sah ieu teh Alika. Ka Bogoh. Alika di tengah reret ka Boy. Insyaallah, Pak. Abah begitu abah mah apa-apa abah. Aya nenek we yeuh, nenek, yo abah we abah mah. Oh, ka Bogoh Alika nya. Insyaallah, Nek. Yang geus bae atuh. Hayu kejar yuk, Alika. Kejar yuk. Harita nini langsung we ngalengleungeun Alika. Dikekeuweuk siga ka budak orok we. Alika kejar bungahna lantaran nenekna anu sok pageur ka manehanna. Jeung kasebutkeun nenek tapi da masih kene ngora, kasebutkeun heuh masih ngora we. Jajoh mah bisa ngurus awak meureunan. Ngan Mang Nardi banyak kitu we geus kanyahoan ka kolotna urat-uratna geus ranteng gitu lalaki mah beda. Harita kek dua nana harita reriuk. Alika harita ngomong ka Boy. Boy, tadi kan balanya. Oh nya. Ayo tuh keluar. Ayo wang cara keluar. Tadi kan kunci natu. Cek Alika harita. Ayo weh. Cek Boy harita langsung weh dua nana kalah luar. Seterusna. Muka ken mobil pike nyokot pebalanjaan. Nuaya di satu kangen anak tang tuna. Tangis kitu dua anak ngajingjing bebawaan anu tadi di meuli di daerah Kadungora meureunan. Armawana mawana teh geuning. Iya, Abah. Lumayan ye kanggo ieu. Asikah dodol geuningan. Waduh, istilah lah teh kadar dodol ye geuningan. Cek Mang Nardi harita pada mah da urang Garut ada ikan dodol dodol masing urang Garut oge anger langka jalman wada har dodol atuh di Garut oge anger kudu meuli dodol mah ka batu da beun nyieun atuh kan pedah kasebutna ya kata dodol gitu ciri khasna teh. Alika nuar tangingking ka dapur harita ningali nenekna keur naon di dapur nu katingali nenekna harita berpak-pik-pak we nyangu itu jeung yeuna yeunaon we. Ane nang leret. Iya keren nyang heula. Wis sarapan can. Sarapan pantas tadi di jalan tolnya di rest area. Orang dahar heula tung kayaknya udeng dinya. Beneran tuh. Mang Bohim. Apa Mang Bohim apa? Mang Bohim. Mang Bohim salakina salakina bibi. Salakina bibi, salakina nini, adina adina, adina nenek. Pasal eta pamajikan anak salakina nenek Iko. Kumana? Nya, ieu kamari menang lauk cara orang paisnya. Pokona mah geus bakal nikmat teh pokona mah lauk mah. Nenek. Aslami hayang pais lauk dah. Nya kewas deung ce, geun. Cuk ditit dah, geun ah. Itu para rawi ya. Alika harita balik deui ka hareup. Alika Alika. Nek. Itu panginten coy eta kopi heula tuh juk. Harita Alika gura giru nyokot gelas. Alika panginten kopi bari jeung mawa lalawuhna itu jeung yeuna anu biasa we jijeunan nu jadi nini Nabi Ejo. Tengis gitu Alika mau kopi jeng lalabuna dari kaharip. Oi. Iya. Kopi lah. Ya Alika. Alika bisi iya si ujang sangat anak teh. Kang Boy lah. Bisi Boy. Ek istirahat. Nanti ke kamar atau jog. Boy mana istirahat. Hat ke dalam ke diri gampil. Ya pemi ngantuk. Ke kamarnya. Enggak cerbah. Oh nyangge satu cua tu bisi rek lelempangan kabalong itu juk. Rek kaya kelapa ayu dogan tu kelapa genyah lo baju kabalong. Nyoba yuk nangka saung yuk di itu di balong. Yo bisi rek mau usup non. Masuk usup tara Boy. Tara bah dah ayat di tu mah.
ohnya didiakan ayah bisa mau bisa rek musuh gitu lah eta nak geus nyampak gitu tinggal dengan eusa eupana cacing we biasa eupana mah alika geus sok ngala sok ngusup di dieu sok ngalaan cacing alakanya ngana sepeng bae ieu geura ah tuh bre ningal jadi lah kapengger ya jog alika harita katarukang orang beres tapi ke tukang harita boy kaget ningali balong anu kacida lega nana karana kasebutna lega we sisina model tangkal kalapa genjah meninggal rilingan balong baruahan eta kampak kalapa teh manis sama tuur geus baruah boy ngarasa unik wah resep nakarana ceuk boy teh angin anu ngahiliwi harita tatangkalan bangsa bubuahan harita loba nakarana di tukang imah teh pokor mah subur we geus darahdinya kasebutkeun ayeuna mah Bejo jeung Mang Nana Nardi teh kasebutkeun di dinya mah bisa disebutkeun jelema ya jegud we kasebutna ngan sanajan kitu oge Mang Nardi be ka kiwarga anger we jualan sanajan si kolotan kitu geng tara unang enong ayeuna kira-kira balik jam 5 jam 4 geus balik ayeuna mah ke rumah make kendaraan make mobil ayeuna kadang-kadang sok nongkrong di jalan di Garut atau di mana gitu. Nu penting mah henteu pugag dina urusan jujualan mah Mang Nardi mah anger we sanajan geus kakoloton ka situ ge. Geus pada apal geus pawelanganan teh ya kapana. Boy harita neuteup seukeut kana cai anu kaanginan harita nu karieriakan lauk anu nararenggak katingali. Mae geus musim mah bae. Di mana kitu musimna? Itu di saung, yuk ke saung yuk. Harita alika anu kasaraung duaan eta saung teh anu aya di tengah balong anu make cukang cukang tina awi tadi sisig genah kenca katuhna aya pemuntangan teh sieun eta ukuran saung teh lumayan gede ukuran 4 kali 4 eta saung teh pasagi sisi-sisina katingali di pager meni genahna keranan luhurna bilikna anu make inyuk tur nyungcung pokona mah lamun barang dahar dirinya biasana linda sok didinya teh indungna jeung alika we dikeur leuleutik keneh sakulin di dinya teh kenaheun karana bari nguseup bapana nyeta si kawak. Alina sok ngemehkeun nyiapkeun waktu teh di dieu boy. Oh kitu aduh petana karana nyem jadi hayang terus ka dieu mun kieu mah. Petanya. Nya bagus ge. Komodai di baturan ku nu geulis menyatang tuh betah we pisan. Ah nu geulis. Ya kabogoh boy. Alika harita seuri bari atoh nakaranan. Anu geulis tamah manis we dina waktu harita. Gek duana dadara riuk dina kursi kayu. Kursi awi maksud teh. Diuk dina kursi awi bari ningalikeun ka balong eta kursi teh paragi ngahaja, paragi nguseup. Jadi lamun arek nguseup teh diuk ka dirinya. Hareupna memang henteu dipager lantaran paragi nguseup teh ya. Eta kursi eta pergi ngusep dah boy. Oh pergi ngusep. Nah aku raya gorea tilu nya nih kursi na. Jung ibu paten kursi na nih. Kan ngusep tuh seliknya dari ya. Oh gitu. Ngung tiluan ya marinya. Ya nusah pari nang kepaksa nerang tung. Pergi ngusep mah. Malah. Bisa nih ngusep nah oke okay, kayak. Mungkin ya man nyaseng kayak hayang lah ngusep. Cek boy tahir ya ningkan ngusep panu gelis. Cek alika harita bari ngadilak. Boy harita ku tiba mesem we. Ningal dinu gelis ngadilak kawas gitu. Palamitra kaum dangu sadaya. Karasa cicing di atas saung teh geus aya kana 2 jam na leuwih. Aki jeung Ninina oge teu ngageroan. Alika anu ngajakan boy harita pikeun balik ka imah lantaran nyaho. Manehna geus karasa lapar lantaran geus beurang teh ningali jam geus aya kana jam 2. Hai. Are we here?
untuk nak dua nana hari tabarali ke imah. Lutus nana longkrong di saung. Angis nepi ke imah harita kesampak inung jeng atrapi nini jeng aki nagis kandagoan. Lika, boy. Orang kanala yuk, bareng yuk. Nek. Itu ayah rasa pelika gerah, Pais. Bibit ni tanyah nak keranan gerah yuk. Untuk nak sarare harita adalah Alika anu karesep nak we. Pais bibit jenan anu nini nak manis sumanget taharnat. Namah di namah diri. Nak itu di boyoge anu ngerasa nikmat nak keranan. Manehana ke rumah ditamahan di sanggun harita ku Alika. Untuk nak sarare oge dalal harita gede. Ini nak akin oke, ngerasa bunga tantaran Alika anu ayeuna katingali gede daharna biasa nasuk cuman semi. Tangis beres dahar harita teraria ngobrol deui ngalir ngidul ngomongkeun masalah di Bogor ngomongkeun masalah itu jeung ieu. Tangis kadenge asar teraria ngalaksanakeun sholat masing-masing we berjemaah arek ke masjid rada jauh ke belah ditu kalangan sababara imah lah meureun mendempang dengan rada jauh we anu antukna salat di imah beres salat Alika bebeja lantaran boy tadi pernah ngomong waktu di saung cenah hayang balanja ke Garut mangrupakeun neangan jaket kulit atau sabuk anu sakira-kira dipikah hayang kiriga. Nahan kerek ke Garutnya boy. Mohon pukubah yang miladian jaket kulit manawi ini cocok itu. Oh nyajuk atuh ngantong beting teingnya melang lah belum geningan. Mohon iya kan ayo tuh orang ke Garut ya. Nah ayo tuh kan Galika harita anu ningali jamna tetela gecep opat. Terarea Alika jeng boy nuantuk na ararini teta ima dituturkeun kuna jadi aki jeng nini na ngarasa reueus turbagja na keranan. Alika nu jadi incuna geus ngajangelek ayeuna jadi hiji wanoja anu kacida geulis rancunit boga kabogoh anu sarua kasepna tur gagahna gerung-gerung ngarita mobil ngagerung ngaliwatan anu keur darariuk di warung. Anu teu jauh ti imahna manehanana seperti biasa we barudak-barudak eta barudak-barudak urang dinya pemuda-pemuda anu keur ngarariung biasa bari ngararobrol seuseurian barang kadenge mobil anu ngagerung harita di beulah kulon sararea ngareret barang ngareret karena eta mobil anu kacida pisan mewahna sararea narareuteup tur maralohok ningali step Teterna tetela letter F sararea geus copen yen esta pasti keluargana si kawak rang red anu di jero mobilna supir laki nu gagah jeung hiji wanoja nu geulis ka wanoja nu geus pasti pada apal geus pada nyaho sanajan memang teu wawuh ngan pedah nyaho yen eta teh incuna mangnarti anu geulis ka soh. Mobil nyewuk kereta ke belah wetan nuju ke kota Garut. Anu tegung sili lagi setengah jam oge geus nepi ke kota Garut. Tangis nepi ke parkiran loba jalma anu naringalikeun. Dua anak jurut turun harita tetela loba jalma anu naringalikeun tur naluturkeun. Anu meureun disangka teh artis we. Lantaran ningali mobil anu mewah. Letterna letter F. Geus cop we. Eta teh jangka artis. Malah ayah sabar orang baru dak ngora baru dak leletik lah ABG anu minta di paroto atuh teu bisa kumaha Alika dir ibarat anu jadi artis beneran we minta di paroto segala rupa tangis beres di paroto baru dak teting sabar orang anu hayang di paroto jeung maranehanana Alika ngadon sisirian we harita sanggeus ningalkeun eta bararudak. Drengken, woi pokomo. Ah,
Anes juga kena artis wah, emang kejadian di Pararoto. Ya boy. Menanya kena orang artis kan nanya. Ya berarti hari kamu geli sih soalnya mah. Eh, kamu gak kasih tak? Sekali kamu ngele hari temu jin. Nah, kembali itu yuk. Cek boy hari temu narik dengan Alika. Kemana boy? Tuh, nengar jahit kulit yuk. Dua nana harita nuna ringan pakaian-pakaian anu tina kulit tangtuna. Aya jaket kulit, aya sabuk kulit, tas jeung sajabana. Anu antukna boy katarik meuli jaket kulit jeung sabuk sedengan Alika tangtuna katarik meuli tas seperti biasa we ari awewe mah meuli tanu kararit. Tanggeus ngarasa cukup kalanya teuing beak sabarahaeun ngan anu jelas nominalna tangtu gede. Wanana harita baralik deui asup kana mobil, gerung mobil ngagerung pelesar pelesut harita ninggalkeun eta tepi tempat. Naon balik tepi ka imah, dua nana sempet ngabaraso heula di perjalanan di kota Garut tangtuna asup ka restoran bas. Kira-kira jam 8 peuting dua nana harita nyemplung balik ka imah. Geus tepi ka imahna disambut ku jadi aki jeung nini tangtuna ngarasa bunga. Palanya naon wae gitu boy. Iya pak, jaket kulit tuh oke. Jaket kulitnya? Halus tak keranan. Cocoknya mah jang memotoran ya berak ngorama. Bejo harita. Untuk oke, lagi dah. So kadang-kadang kena motor, bikin duit. Dia tuh ke kampus gitu. Alika masih kena motor Alika. Asok bah. Sekali Ika kita berjengir. Ah, dia tidak geus. Duh, kena motor hariwang nih ah. Awewe kena motor gede ini bapak. Abah meni bengong ningali noge. Ika bahana hari tadinya hoen jen Alika resep kena motor badag. Alika dikitukin ngaran imut we siri hari tadi ngali inung najeng atarap ini nih najeng. Aki na anu ngariwang. Tanggis peting sararia ngampi. Boy anu di kamar hareup. Dengken Alika anu aya di ruang tengah di kamar anu tengah sararea harita sarare menit tiba na keranan boy tibra Alika oge beurang capek ongkoh beurangna dua poe gente Alika teh aya di Garut sapeuting meureun nya dua poe sapeuting anggaplah kira-kira jam 10 Alika pamitan beurang lantaran cenah aya tugas itu ketinu jadi bapana bikin ke Bandung karena jangan diulah-ulah kayang nama seminggu dirinya jeng nenek nama ngandala di kumah Alika oge memang berkuliah ongko untukna Alika kira-kira jam 10 mangkat ke Bandung sanggis pamitan kan jadi indung mobil nyebuk karita mulah kota Garut terus nyemplung ke belah kulon nuju ke daerah Bandung. Leut 2 jam mobil teh geus tepi deui ka kota Bandung asup ka jalan tol engke kaluar ti daerah Buah Mantoha atawa ti daerah Buah Batu atawa ti daerah Kopo. Saterusna mobil harita nyewuk karah ka Pasar Baru. Bisa mana ieu teh? Itu bae ka jalan ABC. Oh, di jalan ABC nang. Toko kami. Oh, toko. Tapi sana toko iya teman. Sepertus nampi, sepertus pesenan karena itu jahit. Nah, saya enggak lah. Oh, gitu. Ayo. Harita mobil diarahkan ke jalan ABC. Bisa terus nak jog anjog ke hiji bangunan anu kacir gede nak keranan. Bangunan teh bangunan dua lantai. Anu kebenaran ayah sabara hiji mobil dirinya. Rupa nama jika nama ayah tamu buka dirinya. Eta to imah kontrakan anu baheula ayeuna mah geus jadi milikna si kawak. Tangges ganti kepemilikan nuantukna dijual ka si kawak. Heula keur nu boga utamana anu diwarisanana. Teu dijual-jual sanajan kumaha oge disita si kawak harita nawar eta imah nu disebutkeun mahal oge teu dijual tapi adiku anakna mah dijual santaran bapana memang geus mararaos.
Bentukna si kawak anu meuli eta imah terus dibangun. Tur ayeuna dijadikeun tempat khusus pikeun narima jeung ngirim barang teh tapi tempatna.